Ah, sehat Mimi. Alhamdulillah. Nah, kadir. Dia. Namina saha? Rohati. Rohati linggina di RT Sabaraha? RT 3. RT 3 saha nami Pak RT-na? Pak Ade. Pak Ade. Oh, nya. Ai si abahna ya keneh? Hah? Abah ya keneh? Teu aya. Ka mana? Ka pupus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekarang safari Ramadan yang dekat rumah, sedekat-dekatnya, belakang rumah saya. Jadi lebih santai, lebih rileks dan lebih yang lebih nggak keburu-buru deh. Yang pasti cuman kehalangan dua rumah. Di belakang ini ada lapang badminton yang kebetulan sarana olahraga masyarakat sekitar yang kemarin baru saya perbaiki. Nah, dimulus-mulusin biar bisa orang sini olahraga dengan baik, khususnya di lapangan badminton. Nah, itu juga menjadi pusat kegiatan masyarakat di RT 1, RT 3, RW 1, Negeri Kaler. Ya, jadi sekali lagi Nasdem bergerak atau saya bergerak untuk kemaslahatan umat dan bangsa dan tidak ada lain untuk mencari keberkahan Ramadan. Mudah-mudahan doakan Nasdem besok 2024 menjadi pemenang di Indonesia, wabil khusus di Kabupaten Purwakarta, dan Bapak Anies Baswedan menjadi presiden. Haturun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bos, karena aku di bos. Emang aku di bos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang, damang, sadayana. Asmara sakcan. Sarua encan. Anu kami dibanggakeun, dipika hormat. Sohibul wilayah Pak RW 01. Nu alhamdulillah tos nyempetkeun waktosna dina acara salerasa bade goes. Kostumna udah kostum goes, tambahan tong pamajikanana. Ontong. Teu panujeun. Pokoknya mah sehat terus Pak RW. Amin. Ini luar biasa, RW kita ini sudah mengabdi kepada bangsa dan negara di BPN seberapa puluh tahun? 37 tahun. Ayeuna ngabdi deui kang ka masyarakat janten RW paripurna. Doakeun mudah-mudahan keluargana sing teras aya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nu dibanggakeun, dipikah hormat Presiden RT 1 Ibu Ida, keprokelak kanggo RT Abdi. Iya, Presiden Wing ieu di dieu. Oge teu hilap Presiden RT 3 Pak Ade, keprokelak keprok. Jadi pokoknya mah sehat terus Pak RW. Amin. Ini luar biasa, RW kita ini sudah mengabdi kepada bangsa dan negara di BPN seberapa puluh tahun? 37 tahun. Ayeuna ngabdi deui kang ka masyarakat janten RW hiji seberapa periode? 2 periode 10 tahun. Di RW hiji Negeri Kaler. Manehna mah pinter padahal tugas geuna sa Negeri Kaler mung keukeuh wae hayang di RW hiji. Tapi tenanawan mudah-mudahan RW hiji bisa menjadi pusat basis kita bersama. Mudah-mudahan keproklak Kang Wason, terima kasih. Iya, aya Kang Hikmat. Kang Hikmat tadi sebatkeun ketua pemenangan salut. Naon ari salut? Sahabat Lutfi. Terus dipengker aya Kang mana? Supados setiap perwakilan wilayahna aya. Kum kasadayana ibu bapak sadayana nu kabdi sami dipikah hormat, nu hapunten teu tiasa disebatkeun satu persatu, khusus bil khusus kanggo para pemuda, khususna BJS ya, Bojong Sono naon? Klub. Bojong Sono. Klub Bojong Sono naon, Di? BJS teh naon? Heh, Bojong Sono. OPB BJS. Nah, aya Adi di mana Mang Madun teh? Curiga keur Godin caing ye. Oh, aya di dinya. Sadayana anu kahiji abi nyuhunkeun teras beleres tadi nu disebatkeun ku Asoni ka dieu nyandak nyaeta hampura karek bisa nepi ka 100 paket. Doakeun ku Bapak Ibu sadayana mudah-mudahan sing aya deui milikna ka hareup bisa. Amin. Bisa mudah-mudahan langkung ti 100 paket. Amin. Syukur-syukur nepi ka 150. Amin. Mudah-mudahan nepi ka 200. Amin. Amin, mudah-mudahan. Doakeun sing aya milik rezekinanya. Oge teu hilap meureunan anu kadua. Oh, seueur. Didoakan si Lunaske. Itu orang ngadoa. Oke, mudah-mudahan arusahanya sih dilancarkan ya bulan Marema ya. Bulan penuh berkah. Lamun dina usaha biasanya bulan Marema icala naon wae cenah tiis ayeuna. Sok ari ana parajeng wae. Sami teteh masih icalan. Ya mudah-mudahan sing pajeng. Amin. Icalanana. Pokona kum sadayana doa terbaik buat seluruh warga RW 01. Tayen sekali dia binuhun ya Ibu Presiden Bapak Laras sama-sama memimpin satu kabupaten. Tapi di dia nya iya pimpinanana. Cek Bu RT teh Kang Lutfi wayahna ronda ja poe naon urang ronda. Malam Minggu siap Ibu Presiden. Laras teh. Jadi saha nu jago di dia? Ibu Presiden keprok heula. Sami sareng Pak RT, oge Pak RW sadayana. Pokoknya di mana kita berpijak langit kita junjung. Sekali lagi mudah-mudahan warga RW 01 sing aya terus kakompakan. Amin. Ya. Tadi disebatkan benar kamari pemanasan, eta karek pemanasan. Pawai obor kamari pemanasan eta meningkatkan silaturahmi satu RW 01. Hebat. Banyak. Besok kita buat lebih baik. Ya. Nanti di bulan Agustus urang jeung nu leuwih hade. Manggil Cepiah tong. Ente. Panggil. Oh, panggil. Panggil panggil tong Cepiahna. Panggilnya ke urang panggil di dieu. Nyeun panggungna insyaallah ke urang badantenkeun di Payun. Jadi pusat
itu nah ditutup. Pokoknya kudu rame, kudu meriah, puncak kegiatan Agustus. Insya Allah kita ngadakan di Jalan Santai Deui, hadiahnya kita lebih banyak lagi. Ya, oke, siap kompak, siap terus bersatu. Nah, supaya tetunduh kela abi bade naros mi tanu pali pengker kadia mi kadia mimi namuhun mimi nah ibu sana mi naeta ibu Rohati canak kadia kapayun nah oh namuhun cek ah sehat mimi alhamdulillah kadia kadia dia namina saha Rohati Rohati linggina di RT Sabaraha RT Tilu RT Tilu saha nami Pak RT na Pak Ade Pak Ade oh nya Aisyah abah na ya kene hah abah ya kene ke aya ke mana ke sepupus mas pupus rek kawin deui moal ye bade nikah deui moal itu kamera nikah moal disering dipanyangkan jodoh ku abdi Noah. Aya di dia linggi sareng saha? Sareng pun anak. Pun anak aya kene di dia. Incu aya sabaraha? Seueur 25 anak. Barakallah keprok lah keprok. Ih sukses paripurna dunia akhirat teh ieu 25 incu. Mohon. Heeh. Cicit atuh seueur. Tos tepi ka tos buyutan. Tos buyutan. Hayang hadiah 50 apa 100 ribu? Selangkung mana mah. Tuh, saya ge saleh nu kieu mah. Jadi 150 biasa nu kieu. Tapi abi hoyong naros, mudah-mudahan mah tiasa ngajawab. Nya, ieu mah umum, kapungkur sakola nepi ka SD SMP. SD. SD-na di mana? Di ieu teh kapungkur mah pan ieu teh naon sa? Purwa Asri. Oh, di dia. Muhun di dia. Oh, nya di dia we pokona udah urang eta apal nya. Bener teh. Hari pelajaran inget keneh. Atos di arah remut enak mah. Aduh, ayo Pancasila emut tuh. Hah? Emut ceklan. Bu masak atos di arah remut. Benwai sabisa-bisa. Buru. Bismillahirrahmanirrahim gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila. Pancasila. Hiji. Hiji. Naon. Ayo liat gitu ya. Hiji. Sok, apal te. Tuh, te apal. Te apal. Sok, nu apal naon. Naon. Iya, rukun Islam apal te. Apal te. Ah, lima, rukun Islam kata teh ari puasa. Ayeuna emutan teh teu nama urang naros nu gampil we. Amun gampil, ibu bisa ngajawab ku abi dipasihan hadiah 100 ribu. Siap? Siap? Siap. Saha ngaran RW urang nu trendy ieu? Saha? Namina saha Pak RW? Pak RW? Heeh. Anu di dieu? Nya. Pak Soni. Nu anyar di atuh terang nu anyar tok kenalan heula kenalan teh ieu Pak RW namina saha tarokeun teh acan apa sok tanya atuh buka sepuhan jenengna saha jenengna saha anu aya mah teh apa ibu mah Pak Haji Nandang oh Pak Haji Nandang heeh anu apal ka saha atuh nya heh ya ibu mah geus teu arah-arah apa Pak RT geus apal sok abi naros mudah-mudahan bener ya lamun salah nemen kene ya saha ngaran abdi saha teh terang dah cai ge ribu napangkeun Joni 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 doakeun Joni sing sehat sok doakeun mudah-mudahan sing sehat amin sing panjang yuswana sing ageung milikna rezekna amin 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 nuhun jadi saha nami abdi Joni. Joni. Ya, Mak, nami abdi Lutfi. Tah aya di Mak. Ya, mungkin aya dina itu nya dina ku apa dina bingkisanana, dina lebet sembako mungkin aya stiker. Stikerna tempel di bumi emak nya. Oke? Okay? Siap? Siap. Supados emak emut wae ka abdi. Deal? Siap. Deal. Oke, okay, siap. Hingga 100 ribu lah ribu ya ke orang ngarana Joni cenah tak ya 100 ribu yang nambahan bakal buka puasa doakan abinya sok ya. Masih sehatnya sehatnya sok mangga dijajap deh mungkin weh mungkin sok jajap deh deh ta kuisna
Dei alim. Yeh. Kadia Dun, kadia. Ku aing ditanya awas teu bisa. Kadia Dun. Pancasila kabur. Oh, Karim. Nih, sini. Sini saya. Sini. Sob, sahana Mina. Ibu Mimin. Ibu Mimin linggi di mana? Di RT 01. RT 01, wah se RT sareng abdinya. Yeah. Saha ngaran Bu RT na? Ibu Ida. Ibu Ida, bager teh Bu Ida teh? Bager. Barokallah orang doakeun Bu Ida supaya naon? Sehat, panjang yuswana, seluruh milik rezekina. Amin. Dan cing dibarokahkeun ku Allah. Amin, ya Rabbal. Cepiang. Naon padu cepiang wae. Hayang 100, hayang 50. 100. 100. Nya apal kana apal. Kana duit mah apalnya. Sok rukun iman sabra genep. Naon wae? Hiji iman ka Allah, keprok keprok, kela-kela sabar, sabar tenang pinter teuing ieu mah. Hiji naon? Iman ka Allah. Leres teu? Keprok kela keprok. Nundu kadua. Iman ka Rasul. Leres teu? Nu katilu. Iman ka malaikat. Leres teu? Luar biasa. Nu kaopat. Iman ka para kitabna. Para kitab. Kitab karena kitabna Allah. Oh, teras. Leres teu? Lima. Leres, lima. Hilap deui. Naon nu kalima, Bu? Hari kiamat. Tuka genep. Kodo dan kodar. Jadi nu kalima naon? Hari kiamat. Ah, anu kagenep? Kodo dan kodar. Tanya, keprok lah keprok. Jadi lamun teu beres kuduna 50.000 nya. 50 apa 100? Bagi 2. Antong. Ya 100.000 we. Doakeun nya jang namahan bari dengan sangu. Mah, mudah-mudahan sehat sing berkah. Amin. Sukses. Amin. Siap mangga calik-calik. Deui. Heuh, kahayang eta mah deui terus-terusan. Bu, Bapak sakali deui abdi nyuhunkeun doa sareng dukunganana, mudah-mudahan harapan abdi warga RW 01 bisa terus kompak. Amin. Siap kompak? Siap. Siap bersatu? Siap. Siap berjuang? Siap. Siap menjemput kemenangan bersama-sama? Siap. Berikan saya waktu dan kesempatan, mudah-mudahan nanti kita sudah menjemput kemenangan dengan catatan. Di sini menjadi pusat basis utama. Insya Allah saya akan dedikasikan sebahagian hidup saya untuk warga di sini. Ya, aku siap. Jadi siap, ya? Siap ya? Ya. Mudah-mudahan partena partai naon? Ya. Nomor sabraha? Lima. Nomor? Lima. Nomor? Lima. Lamun abdi tadi cek Asoni leres pisan. Karena saya ketua partai, jadi seluruh calon anggota dewan di Kabupaten Purwakarta di partena. Kapayuna nu abdi gaduh, nya otomatis dicurahkeun di dieu. Di lembur sorangan. Tapi ketika di lembur sorangan na awon ternyata di lembur batur nu alus, nyata mungkin abdi ngadedikasikeun di dieu. Dolim abdi lamun teu ka lembur anu alus ngadukung abdi. Leres teu? Karena DPR itu dipilih oleh rakyat dan wajib nanti merhatoskeun ka nu milihna. Ya. Ayeuna urang apalkeun yel-yel Nasdem. Mudah-mudahan ieu yel-yel bermanfaat kanggo Bapak Ibu sadayana sa-Indonesia. Percaya ka abdi, Nasdem merupakan keluarga besar se-Indonesia. Bapak, ibu, aa, teteh, ibu na, bisi gaduh bapak na, atau siap, gaduh murang kali. Apalnya? Urang ayo nges apal, lanjutkan kita sebarkan dengan semuanya. Yang belum apal, ikuti abis salam restorasi, jawabnya naon? Nasdem. Angkanya berapa? Tangannya begini, ya. Jadi cek abis salam restorasi, jawabnya? Nasdem. Namun cek abis Nasdem, ibu bapak gak jawabnya? Bersatu. Nah, oke, nu kadua cek abdi Nasdem deui jawabna naon? Bersatu, berjuang, menang. Anu katilu, menang, menang, menang. Siap, orang cobian ya. Restorasi! Nasdem! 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 Menang, menang, menang! Anies Baswedan! Tepuk tangan buat kita semua! Luar biasa! Kekompakannya sudah terlihat, menang luar biasa. Siap ya, siap bantu semuanya ya. Insya Allah sekali deui, siap bersatu, siap berjuang, siap jemput kemenangan, siap untuk terus jaga kekompakannya. Hatur nuhun, hatur nuhun, hatur nuhun, hapunten bila lepat cariosan.
benerna milik Allah Ta'ala, salana nu abdi sadayana, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu gitu na, iya hebawan teh anjana, tata acan melangkah anjalan banyak kegiatan sana. Doakan ya, doakan abdi, sareng keluarga mudah-mudahan sukses dunia akhirat.